Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, alhamdulillah dengan izin dan iradah Allah saya dapat bersilatul wajhi, tatap muka, bersilatul ilmi, ngobrol tentang kehidupan manusia, dan yang ketiga silaturahmi. Kita mendekatkan diri kita antara hati kita dengan orang-orang yang jauh. Karena yang saat ini mahal adalah silatul wajhi, silaturahmi dan silatul ilmi. 2 tahun sebelumnya dibombardir 3 ini. Tatap muka 2 tahun sebelumnya juga dibombardir. Kemudian tolabul ilmi juga kemarin semuanya hampir mau di-off di mana-mana. Walaupun ada lewat Zoom tetapi tetap tidak maksimal. Dan silaturahmi pun itu kemudian dibatasi. Dan alhamdulillah saat ini kita dipertemukan 3 ini kembali oleh Allah. Ya. Kita dipertemukan kembali oleh Allah. Dan ibu bapak tidak perlu kita menyiapkan pawang hujan karena ini sudah panas. Karena apapun yang kita lakukan hari ini mudah-mudahan menjadi sebuah poin yang akan mengantarkan kita ke surga. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, saya tidak akan panjang lebar. Cukup di sini saya berbicara ya 1 jam kurang lebih lah ya. Yang penting mah udah ngobrol we mah ulah ngajinya. Sebab jamaah mah lamun dibawa ngaji sok ngobrol. Tapi lamun dibawa ngobrol sok ngaji. Matak ieu mah ngobrol we ngarah ngaji. Satu di antara kitab Imam Syafi'i yang hebat menerangkan tentang ilmu. Kata beliau adalah ada 4 orang kalau dia belajar. Belajar berfungsi untuk 4 hal. Kalau bapak ibu terus belajar, maka harus mendatangkan 4 efek. Matak ibu bapak tong bosen ngaji mah, naon sababna? Nyage ustadna eta keneh, nyage materina eta keneh keun bae. Naon sababna? Karena setiap pertemuan selalu ada pengalaman yang berbeda. Kalau nanti bulan Ramadan, ustadz yang pertama membahas kutiba alaikumusiyam, ustadz yang kedua kutiba alaikumusiyam, ustadz yang ketiga kutiba alaikumusiyam. Ibu teh nu kaopat joge we buat tinggi kutiba deui. Kita nggak perlu bae teu naon kan ibu. Kenapa? Karena ayat itu dibahas oleh orang ustadz yang berbeda, mungkin ada pengalaman yang berbeda. Coba ibu bapak, jami nggak bahas kiamat jeung maut da teu eureun-eureun dugikeun ka ayeuna. Makanya kita terus Pak, harus ada semangat, harus ada spirit untuk selalu belajar sampai kapanpun itu. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau selalu menyampaikan, man salaka thoriqon bihi ilman, sahalallahu thoriqon ilal jannah. Salaka thoriqon teh maksakeun keun bae can ngarti ge. Da ngaji mah bu lain kudu ngarti, tapi kudu init sakitu we. Keur naon init ge ari teu ngarti. Nya. Kenapa? Karena buat apa dia ngerti kalau dia tidak berangkat? Yang penting apa? Berangkatnya. Salaka itu berangkatnya Pak. Nanti masalah dia paham dan tidak paham itu urusan lain. Dan itu bukan urusan kita. Karena tugas kita adalah belajar. Hasilnya bukan dari kita. Saya seringkali ngomong di mana-mana. Bu, murang kali mah tong hayang pinter. Nu penting budak cerdas sakitu we. Kenaon pinter ge adi teu cerdas. Ya, tapi kalau anak cerdas itu pasti dia ngikuti intelektualnya. Tapi kalau anak pinter belum tentu dia cerdas. Satu anak ditanya, 5 kali 5 berapa? 25, pintar budak. Kemudian yang ini ditanya lagi anak, Dek 5 kali 5 berapa? 10, cing bu. Mana nu bener di antara nu dua ieu? Pak, 5 kali 5, 25, ieu leres atau ini benar atau salah? Kan? Benar, kalau yang ini 5 kali 5 berapa Dek? 10, ini benar salah? Benar ini juga. Nu ieu bener, apa duana ge? Kalau yang ini dia 5 kali 5 dia jawab berdasarkan kepintarannya. Betul dia jawab 25. Tapi lamun nu ieu mah 5 kali 5 nya ngajawab 10 nu ieu cerdas budak. Kumaha pan tadi? Dek 5 kali 5 jawab. Kumaha manehna we ngajawab nama sabaraha? Berarti orang ini cerdas kan? Tidak perlu dia mengikuti apa aturannya seperti apa. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, saya ngomong di mana-mana. Sampai di seminar-seminar saya mengatakan, kamu urang kalimat tong lobating SOP lieur. Kene budak mah sanasa hirupna we. Nyaho-nyaho jol jagja, nyaho-nyaho jol badag bisa kitu we, Bu. Coba kalau ibu bapak bikin begini, Dek, jam 5 ya bangun tidur, setengah 6 mandi, jam 6 nanti sarapan, jam setengah 7 berangkat sekolah, nanti jam 12 makan siang, hari lapar jam 10.
Sok jam 10 budak geus lapar mah nya ngadaguan jam 12 atuh. Bunda aku lapar ini jam 10 nanti jam 12 ya ini belum waktunya kan di sana udah ada aturannya nggak perlu kata Nabi ikuti aturan Nabi kata Rasulullah apa makanlah waktu lapar udah begitu aja secara ilmu medis begini tidak boleh tidur atau tidak boleh makan sebelum tidur sahur medismu sahur Nabi kumaha tidak boleh tidur dalam keadaan perut kosong sing rek nuturkeun mana ya cek medis mah teu kengeng tuang bade bobo teh sahur Nabi mah teu kengeng bobo patuangan kosong. Karena apa? Karena akan berbeda. SOP-nya harus ikuti Nabi. Makanya ketika anak deh jam 1 jam 9 tidur ya, jam 9 tidur, budak jam 8. Ada cepet tidur ya. Ini udah jam 9 cek budak teh. Mama ada can tunuh atuh. Geras hari ayeuna geus jam 8. Ari budak can tunuh. Tungtungna pasnya ibu jeung budak sampai jam 3 teh sarare duanana. Nah udah ya biarin aja. Kenapa? Karena kata Nabi tidurlah pada waktu apa ngantuk. Jadi ini SOP paling ringan. Makanya dalam beragama itu yasiru wala tu'asiru. Dalam hidup pun sama. Tekeng yang diberberat hidup mah. Kamari aya cigada boya informasina. Ahli epidemiologi ngumumin kemarin di CNN. Ternyata ada virus baru namanya Delcron. Dia virus baru dari Prancis namanya Delcron. Delcron ini adalah peranakan dari Delta dan Omicron. Delta dan Omicron menikah melahirkan seorang anak virus namanya Delcron. Tuh tinggal Pak geus aya nu anyar deui. Jadi ka urang teh capek Bu. Makanya kalau dia itu sudah menikah Delta dengan Omicron, nya urang doakeun ku urang cing sakinah mawadah warahmah. Kase kagok ulah nya. Da ibu-ibu ge di dia tos pabeulit make maskerna ge di mana we tinggal aya nu dina tarang. Aya nu dina beuheung, aya nu dina anu irungna nolol. Mata virusna ge lieur ningali urang teh Bu. Naon sabab da cek virus teh cing baras erek di masker moal. Jadi ulah ragu-ragu. Jadi ka virusna ge lieureun. Ya, makanya ibu begitu. Maaf saya belajar dulu di Thailand ya. Virus ini sistemnya apa? Dibawa santai-santai, dibawa tegang-tegang itu aja Pak virus mah. Virus mah lamun dicanat tegang-tegang Bu, lamun dibawa santai-santai. Sok kira. Kamari dua sasipanya da targang sok tinggal targang mah jelema tuh papangi we harorean kamari salaki ti luar di baju dia dikeum ku ci uyah ya suami dari luar bajunya dilaan Bu celana dilaan salakina teh ngahulang we mama ieu sagala dikeum kieu cing teh sakalian atuh keum jeung bapana atuh singanya karena apa karena dulu tegang semuanya Bu ketemu orang aya nu batuk ngagebeg ya, ayo bersin ngagebeg tah jalmi mah. Tapi sekarang begitu santai, Bapak Ibu sudah begini, orang itu Pak ngikutin dulu. Kenapa? Karena Rasulullah yang mengatakan seperti itu. Virus mah jeung bakteri tong dibawa serius. Bawa santai we. Makanya kata Rasulullah la yabullana ahadukum fil ma'i daim, tidak boleh kencing di air yang diam. Kenapa? Karena kalau dia kencing di air diam, maka air itu akan menguapkan bakteri. Itu sudah diterangkan oleh Rasulullah. Jadi lamun cicing wae di imah mah jelema teh panyakitan. Matak sok Bu liar kieu ngarasa hareha. Sok Bu parariknik atuh lain caricing wae. Jalmi nu piknik mah virus ge lieureun Bu. Nya, sok ku ibu kusimkeun katingali dudu sok piknik mah da katingali beda beungeutna ge atuh glowing. Nu tara piknik mah ngagulawing. Ya Ibu, kenapa? Karena begitu. Orang tua dulu begini ngomongnya. Ya, gering mah cicing di imah tong liar eta teh padoa. Mata kamari caricing di imah garing sok sa Indonesia ya makanya itu sok bukan mata anak murang kali mah tinggali sahareha kenapa karena dia tidak diam itu kieu we budak mata budak sakola daring ke sakolana jajan cilok anggar tatap muka geura jeung tukang cilok mata simkuring teh teu kaharti ieu teh punya kenapa sampai saat ini udah Bu kita mudah-mudahan Ramadan ini sehat Pak ya virus sudah mulai melandai kamari geuningan motor gitu tinggal kudukun hiji ya virus lalengitan segala jeung hujan ge eureun maka kita pun berharap seperti itu. Bapak Ibu, yang pertama apa kata Imam Syafi'i? Orang belajar buat apa? Naksul jahli an nafs. Yang pertama adalah orang belajar bukan untuk pintar, tapi belajar untuk mengurangi ketidaktahuan. Lain pinter Pak. Lamun jalmi diajar hayang pinter geus pinter eureun. Orang kalau kira-kira Pak kalau sudah S3 lalu dia profesor kira-kira diajar ke mana? Kenapa? Karena kalau dia itu ingin pintar, udah selesai belajar. Tapi kata Imam Syafi'i, belajar bukan untuk pintar. Naksul jahli an nafas, mengurangi ketidaktahuan. Jadi yang tadinya tidak tahu jadi tahu, jadinya tidak tahu. Makanya nanti ketika naksul jahli an nafas, orang akan belajar minal mahdi ilal
Ah itu. Jadi kalau nanti udah teorinya diambil menurut atau menurut Nabi, ibu bapak nanti akan belajar itu sampai liang lahat. Kemudian saya membaca, ternyata dalam tafsirnya yang disebut dengan minal mahdi itu adalah apa? Anak ataupun orang belajar dari mulai pangkuan seorang ibu. Dari mulai ini namanya mahdi. Makanya kata Rasulullah SAW, beliau menyampaikan tidak boleh anak dalam 3 hal itu dia dilepaskan dari pangkuan ibunya. Jadi barangkali nuju di ais dilepaskan, hiji nuju ngenenan. Anak yang lagi menyusui tidak boleh dilepaskan. Kenapa? Hasil sebuah riset bahwa anak kalau menyusunya atau kalau dia itu menyusunya 2 tahun itu dari intelijensinya bagus. Dan kalau dia kurang dari 2 tahun itu berbeda. Dan yang kedua adalah apa? Anak kalau dia lagi menyusui sering dilepaskan itu akan biasanya yuparriku qalbuha, si hatena sok misah. Bu, jadi mun barangkali nuju di aisnya, nuju di nenan, lamun aya tamu tong diecageun. Nya, teu keng diecageun. Eta teh tapelkeun we napal di dieu. Naon margina? Margi si murang kali mun nuju nenan can tamat itu sirkulasi darahnya ke otak, oksigennya lagi bagus, Pak. Dan ibu ngomong apapun ke anak itu masuk ke otak anak itu. Kata orang tua dulu begini, nereng nenggung, gerak gede, gerak jangkung, gerak sakola ka Bandung. Sok tinggal di Pajararadi sakola ka Bandung. Nganelkeun beasiswa mah hese, mending eta we lah ngais budak nya. Urang bisi budak hayang ka Mesir, nereng nenggung, gerak gede, gerak jangkung, gerak sakola ka Mesir. Sok. Kenapa? Karena yang paling pokok ini namanya mahdi. Mahdi itu dalam pangkonan, dalam pangkuan begini. Tidak boleh melepaskan anak lagi menyusui, tidak boleh. Ya, kudu tamat, Pak. Karena dia apa? Karena dia lagi menyedot atau air susu ASI dari ibunya, dan itu langsung menyaru ke sini. Hasil riset seorang profesor di Turki, anak yang lagi nyusu itu peredarannya lancar sampai ke otak. Dan anak akan menimbulkan rasa kasih sayang ketika dia itu semakin besar terhadap ibunya. Mata Nabi nyebatkeun lamun budak sok dilesotkeun keur nyusuan eta teh sok teu apet, eta teh sok misah hatena. Makanya begitu air susu ibunya habis diganti ku naon? Air susu sapi. Tuh, mata engke apet, budak hayang ka kebon binatang wae. Nya wayah nah we Pak, enggak masalah, betul saya bu, tidak ada masalah. Kenapa? Pengganti ASI ya ibu ganti dengan ini, tapi unsur hewaninya masih ada. Makanya di Ummul Qura anak yang dia minum ASI ataupun minum air susu formula itu tekniknya tidak langsung pakai dot Bu. Tekeng dikanadotkeun, tapi dikocekeun heula dina gelas 30 kali ke arah tawaf, 1, 2, 3, 4, 5, genep Bu sampai ka 30 dikocekeun. Engke lebetkeun kanadot, engke lebetkeun ka murang kali. Kenapa? Karena air susu sapi apabila dikocekin ke arah tawaf 30 kali itu akan mengurangi kadar hewaninya 40%. Karena bagaimanapun ini darah apa? Ini emang bagaimanapun ini darah dari binatang, begitu. Maka tong aneh budak ayeuna masa ku ibu bapak asli Bu. Saya menangani kasus anak di klinik, hampir semuanya budak ayeuna benten jeung kapungkur, da kapungkur mah tararamat nente atuh Bu, di ibuna nya. Ayeuna mah henteu ngarange eta. Maka anak sekarang banyak begini. Wah, budak ayeuna mah. Lamun aya kahayang, budak ayeuna teh Bu. Wayahna we. Makanya ibu kalau pakai dot anak punten ya, pakai air susu formula mau apa aja. Ibu berdoa dulu ya Allah bismillahirrahmanirrahim. Sing soleh pun anak, ya Allah bageurkeun pun anak. Dinten teu ge ieu teh susuna lain susu abdi. Ieu teh susu sapi. Mentak budak dititah salat, moh disadana kitu wae. Oh, ti dieu sigananya. Makanya inilah bapak-bapak ibu-ibu, lagi dia itu menyusui jangan dilepaskan. Ya, kata Rasulullah, makanya anak yang satu persusuan tidak boleh ditikahkan. Kenapa tidak boleh ditikahkan? Karena dia itu satu darah sama, apalagi dengan ibunya yang langsung darahnya diambil oleh anak, maka itu akan mencerminkan lamun budak hayang nyaah engke ka urang Bu ngarah apet ka urang carana kumaha? Dia biarkan sampai dia melepaskan sedotannya ke ibunya. Begitu aja. Itu yang pertama, itu namanya mahdi. Itu namanya mahdi, Pak. Yang pertama, yang kedua, anak tidak boleh dilepaskan ketika apa? Kencing. Nah, jadi lamun menuju di pangkon kehampangan di dia tak yang dilepaskan. Kenapa? Karena anak yang sering dilepaskan kata Nabi ketika kencing dia di pangkon di dia, eta teh si budak teh apet, Pak. Biasanya punten bapak-bapak lamun murang kali di nuju di aisnya jolwer di dia si budak teh jol dikitukeun.
padahal anter pe dugikeun ka tamat. Da moal naon moal atuh cenah kudu diseusehan. Pan tadi ge geus kakiihan ku budak moal naon. Kenapa Bu? Karena anak begitu dia kencing, punten. Anak yang kencing itu lihat Bu gerakan syarafnya. Dia begini. Itu menunjukkan ada syaraf neurotransmitter dia sedang aktif itu. Matak mun katingali budak gigituan eta kiih urang teh. Kuat urang dikitukeun. Padahal teorina canak di dieu lahun, cenah kahampangan budak teh. Tah eta teh hebat. Nya. Matak sepuh kapungkur barudak ararapet tinggal ibunya. Naon margina? Karena dulu ketika dia diais, ketika dia itu di pangku, rata-rata kencing di pangkuan ibunya, kencing di pangkuan bapaknya. Dan ini akan berefek. Ini yang disebut dengan mahdi namanya. Mahdi itu dalam buaya begini. Ya, Ustad kumaha lamun bapana keur diais di dieu keur calik di dieu cenah jol kahampangan eta kumaha? Tah eta mah teu aya dalilna. Kumaha ibu we eta mah rek dia cageun rek moal eta mah. Nu aya mah budak sakitu we. Lihat bu anak kalau dilempar senyum kan? Coba anak mah kalau dilempar senyum itu. Budak 2 tahun alungkeun ka luhur da seuseurian budak mah. Alungkeun sarenge budak teh hehehe, alungkeun sarenge hehehe, sok coba jawab. Dalam ilmu jiwa kenapa Pak? Bayi kalau dilempar ke atas dia tersenyum. Can kajawab ku urang Pak. Cobi bapana ku ibu alungkeun seuri moal. Moal da beda deui atuh dina otakna. Beda dina otaknya. Kenapa? Karena di anak-anak ketika dia dilemparkan ke sana, itu terjadi perbaikan sel-sel di otak dia. Maka dia tersenyum dan dia percaya bahwa orang yang melemparkannya akan menangkap lagi dirinya. Mata budak dialungkeun jauh seserian. Ari kolot mah moal ada beda di dieuna. Makanya itulah ibu bapak ketika kencing maka anak. Punten bunya, murang kali ayeuna mah Pak dipemper. Mata engke teh budak teh bakal memperan urang sarua. So, kira urang geus kolot bakal dipemper ku budak. Da eta mah hukum alam. Hukum alam. Lamun budak urang dipemper, engke budak urang bakal ka urang sarua memperan urang. Nanti suatu saat kita ketika sudah sagala dirinya geus moal bisa ngurus budak teh naon sababna dan geus aya pemper keur indung bapana ayeuna mah. Akhirnya dia dibiarkan seperti itu. Ini namanya sunatullah. Matak Nabi hebatnya ngajarkeun ngarah budak apet tepikeun ka kolot. Kalau dia kencing jangan dilepaskan dari pangkuan kita. Nah, ini mahdi namanya. Kenu atos-atos mah atos serius tong dipikiran. Ayeuna mah ngarieun dewe orok mah anyar. Ya. Ikuti teori. Punten Pak, di seueur asati di dieu ibu tinggal kapungkur murang kali ibu 18, 15 da tara miluan seminar anak tara tuh. Tapi saroleh murang kali teh 18 teh sadayana bu balageur. Sadayana pa 15 teh balageur, tara miluan seminar tara. Ayeuna mah geura indung bu indung bapanya ayeuna mah geura miluan seminar we haben. Tapi budak bararaong wae ayeuna. Sakapeung di imah teh tara aya di imah teh naon sabeuna kosong we da miluan seminar wae. Kenapa? Karena anak-anak dulu itu berbeda. Kuncinya di mana? Itu minal mahdi. Kedua, yang ketiga, jangan lepaskan anak ketika makan. Idza akala ahadukum fala yamsah yadahu hatta yalqaha wa yulqaha. Apabila Anda makan maka Anda jangan dulu cuci tangan Anda sebelum engkau jilati dan kau jilatkan. Itu bukan mempraktekannya begini, bukan mempraktekannya kita praktekkan ke orang lain aja, enggak ada orang yang begitu. Hadis itu dalam dunia parenting mengajarkan adalah apa? Anak harus dibiasakan makan ku urang diuapan, ngarah budak apet. Kapungkur mah dibeuweung, Bu, budak teh. Tah dilebetkeun ka dieu dah, Pak. Makan ibunya lap ka budak, beuweung deui, lap ka budak, budak tara aya nu ngalawan ka indungna. Kenapa? Karena di sini ada enzim yang akan nyalur ke anak dan dia akan menumbuhkan rasa kasih sayang yang luar biasa. Daina budak ayeuna mah atuh diajarkeun mandiri atuh. Tuang teh ulah kudu kusorangan. Mata engke teh wayahna we urang ge dahar teh tara jeung budak engke teh. Kenapa? Karena sudah diajarkan. Ade makan sendiri ya supaya kamu mandiri. Baheula mah henteu. Tuang teh dihuapan, lamun teh dihuapan pa dibeuweung tuangna budak ararapet sok tiga. Doma ge panya ku urang dibeuweungan mah tinggal ararapet. Ya. Kenapa, Bu? Ini teorinya. Makanya ada sebuah buku namanya The Miracle of Enzyme. Sebuah buku yang ditulis oleh seorang profesor di Jepang. Dan ternyata enzim yang paling baik adalah apa? Yang keluar dari lidah atau ludah seseorang. Dan itu menimbulkan rasa cinta. Makanya Rasulullah mengajarkan Siti Aisyah berdoa kepada Allah. 3 yang diijabah oleh Allah. Punten, istri Nabi teh salapan sadayana. Tapi Siti Aisyah ngadoanya diijabah sadayana ku Allah. 1 doanya apa? Ya Rabbuna wahai Tuhanku, wafatkan Nabi di
kamarku. Dan Rasul meninggal di Raudhah, itu persis kamar Siti Aisyah. Yang kedua, Rasul atau Siti Aisyah berdoa yang kedua apa? Beliau berdoa kepada Allah, ya Rabbuna, wahai Tuhanku, wafatkan Nabi di pangkuanku. Siti Aisyah, kemudian ketika beliau atau Rasulullah ketika sakaratul maut, beliau ditalkini oleh Siti Aisyah, persis meninggalnya di pangkuan Siti Aisyah. Dan yang ketiga apa doa Siti Aisyah? Yang tidak diketahui oleh istri Nabi yang lain kecuali sudah meninggal Rasulullah. Ya Rabbuna, wahai Tuhanku, aku ingin air liur Nabi bercampur dengan air liurku. Dan akhirnya Rasul meninggal, keluar air liurnya dari sini. Dan tanpa sepengetahuan siapapun disedot oleh Siti Aisyah. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Siti Aisyah disedot air Nabi. Kenapa? Karena orang yang dicintai kalau dia meninggal dunia keluar enzim terbaik dari sini. Apabila disedot itu akan memperbaiki sel yang rusak dalam tubuhnya. Dan itu sudah keluar bukunya 2010. Nabi Siti Aisyah mah tos dipayun nyedot enzim carogena. Rasulullah. Tah eta teh enzim, Pak. Tapi kade Bu, ieu mah di mana keur ngantunkeun. Ali bisi keur sare mah beda deui. Bisi bapak keur ngagoler ku ibu keluar kade ku ibu jual alas sia cep ustad pat kamari sana. Eta enzim lain, keur sare mah lain enzim beda deui. Enzim itu keluar ketika meninggal. Kalau lagi tidur beda, eta mah jigong ngaranna. Ya. Nah, jadi apapun yang di Nabi itu sebetulnya udah ada di hadisnya. Sekarang kita tinggal mempraktekannya. Dan Siti Aisyah terjadi seperti itu. Dan saya memahami, Bu, kalau orang tua dulu makan di beuweung, oh iya geuningan. Naon margina keluar rasa cinta sehingga dia tidak pakai deungeunna naon, tidak pakai lauk pauk enggak. Cuman di beuweung hungkul. Lamun teu di beuweung di kieu tah. Sangu dikepeul-kepeul nya. Di kieu lah kabudak tarang make uyah pada geus asin yeuna. Nya datara diuyahan eta teh. Sakapeung kapungkur mah lamun ibu hoyong uninganya. Lamun ayeuna hayam apal hayam nogan jeung teh kan dicolok kitu eta teh. Dicolok itu cenah hayam teh nogan teh. Dicolok teh. Lamun budak cilik teh tara kumaha heula teh langsung lep kana sangu Pak. Di kieu-kieu sangu teh lep ka budak tapi sararehat murang kali teh. Karena apa? Karena atau rasa cinta yang muncul. Ibu bapak ini namanya Mahdi ya. Saya baru tahu ternyata kata Imam Asy-Syaukani yang disebut Mahdi itu satu ketika menyusui, dua ketika kencing, ketika makan. Makanya sewaktu-waktu ibu harus kasih makan anak disuapi oleh kita. Hatta yal ikoha au yul ikoha. Kita ambil nasi ke kita, makan ke kita, ambil langsung nasi lagi, makan ke anak. Sok cobian Bu. Budak lamun teu apet abong. Urang kali lamun teu apet abong. Nya. Kartos. Caroge hoyong apet. Cara ge hoyong apet huapa ku ibu huapan lap calage Bu cenah kieu cenah calangap lap ku ibu sakali ka ibu sakali ka caroge kade ulah 3 hiji ibu 3 kali salaki sakali tangke lain apet eta mah ngado nafsu nu aya ya Allah sudah atau Rasulullah sudah mengatakan minal mahdi ilal. Nah makanya tadi nafsul jahli an nafs jadi belajar untuk berfungsi apa mengurangi ketidaktahuan. Ketidaktahuan ini akan terus sampai nanti Allah menyebutkan dalam Al-Quran wa 'allama adamal asma'a kullaha summa aradahum alal malaikati engke dilebetkeun we kalian lahat di dieu ge diajar keneh Bu Sobi gerak. Kenapa? Kalau ada orang yang banyak masalah lalu dia bunuh diri, justru orang ini menambah masalah yang baru. Kenapa? Karena pertanyaan malaikat itu bukan pertanyaan yang harus dijawab berdasarkan kita belajar sekedarnya. Tidak. Cenah peragi tilu pertanyaan ti malaikat di jero lahat teh cenah. Hiji man robuka, dua man nabiyuka, tilu man atau mah kita buka. Lancar sadayana ge. Sok kusim kuring ditaruh sadayana. Bu, man robuka, siapa Tuhanmu? Allah. Siapa nabimu? Apa kitabmu? Tuh, tos lancar dengan Pak. Ngantosan di naon atuh Bu? Da jalmi mah eta, lamun jalmi hirup sabaraha taun wae, pan tujuanna naon? Supaya lancar engke ditaros ku malaikat. Ayeuna ibu tos lancar sok. Bade ngantosan naon atuh punya? Tapi ibu bapak harus yakin, ternyata begitu naksul jahli an nafas, mayit dimasukkan ke liang lahat, ida wudi al mayitu ala qabrihi wa tawalla anhu ashabuhu faja'al malakani. Ketika mayit dimasukkan ke liang lahat, sumping malaikat tos ditutup kotana, datanglah dua malaikat yang akan bertanya kepada dia. Kemudian malaikat itu payak udanihi, mendudukkan si mayit itu.
Nah, mulai terjadi. Kenapa kita harus belajar? Dari sini mulai ada pertanyaan. Fayas'ulani, dan malaikat bertanya. Yas'alunaka, artinya ada proses belajar mengajar di dalam. Makanya ada soal. Nah, iya disebutnya lahdi. Jebret calik si mayit teh. Dina hadis riwayat Imam Ahmad, mayit disalikeun ku Allah teh dina kayan kieu tah. Jadi satengahna calik, satengahna nangunyar. Calikna teh kieu, tah sapertos ibu kieu. Tah kitu, latihan heula buat aing. Supados calik minimal calikna heula tos lancarnya. Tah, calikna teh model kitu dina hadis riwayat Imam Ahmad mah. Jadi si mayit didudukan seperti ini, tidak perlu bertanya di dalam heureun jeung henteu entok. Jadi dia melain jawaban ku ilmu, tapi iman yang berlaku. Ilmunya dari ustad, ilmunya dari atau dari kiai, ilmunya langsung ditransfer dari nabi. Tapi memahami ilmu itu ada iman yang harus bergerak. Maka ketika didudukan, bakal ditanya oleh malaikat. Pertanyaan malaikat di luar dugaan kita. Dalam hadis riwayat Bukhari Kitabul Janaid, pertanyaannya adalah hal kunta tadri bihadar rajul. Siapa laki-laki yang ada di pinggirmu? Wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Di pinggir mayit ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan saya, ari nu tadi kamarana Hanas geus mandro muka. Cuk si ibu teh nu ditanya teh. Atuh cenah cuk ustaz mandro muka gini kan cenah teu kaluar. Nah, atuh ari ibu teh terus atuh diajar teh tong liren ngarah naon kan ngurangan ketidaktahuan. Akhirnya apa? Begitu pertanyaan itu muncul, apa yang harus kita jawab? Fa'ammal mu'minuna fayaqulu hada Rasulullah. Adapun orang mukmin dia menjawab ini Rasulullah. Fa'ammal munafiquna wal murtabu la adri hada rajul. Dia tidak tahu siapa laki-laki ini walaupun setiap hari bertemu dengan Rasulullah. Abu Lahab, Abu Jahal bertemu tapi tidak dapat menjawab. Ternyata kita walaupun tidak bertemu dapat menjawab itu karena fa'ammal mu'minuna. Beres Pak? Atau seberes? Eta liang lahat eta diajar teh dugi kadinya. Matak teh ayeuna tong liren diajarna. Sabab naon? Anu bisa ngajawab ieu Rasulullah mah anu diajarna teu eureut. Yang terus dia harus belajar, memahami ilmu dari Nabi, memahami ilmu dari Allah. Selama kita terus ada semangat belajar, akan dimudahkan oleh Allah jawaban-jawaban ketika kita berada di liang lahat. Janten ti ayeuna teh kedah dipersiapkeun jawaban tadi. Tos we siapkeun ku amal, insyaallah bakal ngawalar pertanyaan ti malaikat tadi. Sok sakali deui Pak, punten. Bu, ari nu kamari ngantunkeun ku Covid yakin ka surga tuh. Kan? So, urang contohan. Mari di Bandung kasusnya bagus ini Pak. Ada 90 mayat masuk ke TPU. Hari Senin meninggal, hari Jumat dia ternyata hasilnya negatif. Aya nu dibalongkar deui. Nu dibalongkar deui. Pan lamun ngantunkeun kumargi pandemi, musibah eta nya eta kan aya hadisna syahid. Kumaha lamun tos dites jadi negatif, syahid keneh teh. Itu di Bandung ramai ini fatwanya. Yang paling luar biasa adalah apa? Begitu ternyata hasilnya negatif, ada mayit yang dipindahin Pak dari Cikadut Bandung ke Garut. Dialihkeun deui, Ustaz abdi mah dialihkeun cenah pun lanceuk teh naon? Da geuningan negatif cenah teh positif nah. Hanas dilebetkeun bukan apa TPU khusus yang COVID atau yang Covid, dialihkeun ke Garut. Pertanyaan si ibu ini simpel. Dulu ini jadi heboh di Bandung. Pertanyaan lagi, Pak Ustad, ari caloge abdi engke dialihkeun ka kuburan di Garut ditaros deui teh ku malaikat coba. Da hese teh ngajawabna tuh Bu. Nah, ibu naroskeun kitu, mun pan kamari atos ditaros di Cikadut cenah kitu. Ayeuna kan dialihkeun cenah mayit teh ku apunan teh cenah ka Garut. Ari di Garut di kuburan ditaros deui teh kitu. Sok parek jawab kumaha? Da hese teh siga nu enteng. Tah eta mah kudu diajar. Saur ibu, ari maksud ibu naon bertanya naroskeun kieu mun hawa tos we cing teh Ustaz atuh. Lamun tos lancar Cikadut ke jadi dia jadi teu lancar jadi kitu Pak. Atuh ibu tinggal balikeun atuh kumaha mun di Cikadut teu lancarnya. Ari di Garut lancar anu lancarna. Tapi pertanyaan itu muncul dari ibu atau dari siapa? Dari keluarga yang dipindahkan mayitnya ketika dia ternyata diponis Covid tapi ternyata jadi negatif. Banyak pertanyaan-pertanyaan yang seperti itu. So, ku ibu ku bapak taros eta kira-kira lamun mayit dialihkeun 2 kali pertanyaan teh. Hese eta teh Bu. Komo gede di Garut teh gede dialihkeun di ka Bogor.
Kita menurut terusnya malaikat yang nutur-nuturnya. Rek nanyakeun eta mayit dugikeun ka, apakah begitu? Ini yang sulit, makanya kita berikan satu keimanan saja. Mayit ditanya ketika dimasukkan ke liang lahat. Liang lahat yang mana tidak diterangkan oleh Rasulullah. Dugikeun kaina para ulama tidak bisa jawab. Termasuk ataupun di Bandung, para anggota-anggota pun ini sulit menjawab karena ini adalah ranah tauhid yang sulit ditebak. Ka eta liminal mahdi ilal lahdi. Jadi sekali deh ibu bapak belajar berfungsi buat apa? Kata Imam Syafi'i, naksul jahli an nafas, mengurangi tingkat ketidaktahuan kita. Ya, mudah-mudahan semangat tolabul ilmi terus ada. Supaya apa? Yang baru kita terus selalu ada. Yang kedua, naksul jahli an nafasin, belajar untuk apa? Menyamarakkan atau meratakan supaya engke anu teu ka dieu ku ibu bapak wartoskeun. Teu satiap jalmi anu milu ngaji ngarti ibu, malahan aya jalmi nu teu init nanyarkeun ka urang, ibu bapak nembe pelajaran naon ti ustad? Duh ka abdi ge bieu teh teu kaharti ustad geus. Kira-kira anu nanyakeun kaharti moal urang wae anu hadir teu kaharti. Tapi orang wajar bertanya seperti itu. Makanya di Bukhari diterangkan orang yang hadir boleh menyampaikan kepada yang tidak hadir. Artinya apa? Ilmu harus sama. Kalau ibu suami tidak hadir, besok nanti siang ketemu sampaikan. Pak, barusan Ustaz nerangin ini loh. Gini. Oh gitu ya. Terima dia. Jadi Pak rata ilmu teh. Disebutnya naksu jahli an-nafsil. Dia langsung nyambung kade. Bapak-bapak, ibu-ibu. Hebat. Kenapa? Kalau ilmu tidak dimanfaat atau kalau ilmu ingin bermanfaat, caranya bagaimana? Sampaikan pada orang yang mau menerima ilmu dari kita. Teu kudu ti ustad wae. Sok saha anu bapak penak, ibu penak, jalmi anu hoyong neme nerangkeun naon ustad, suhunkeun ka abdi sakedik we. Ibu sampaikan, maka terjadilah fungsi ilmu yang bagus. Kenapa, Pak? Karena kalau kita pendam sendiri, maka itu tidak akan berfaedah bagi orang lain. Ya, saya dapat informasi bu, alhamdulillah ternyata ada booster yang lebih daripada disuntik. Ya, ini guru saya di Malaysia ikut seminar 3 malam yang lalu. Ada seminar seorang profesor, dokter dia menyampaikan ada booster yang paling hebat yang apabila kita tidak divaksin pun ini sudah booster, Pak. Yang pertama apalah? Bunuh kahijina tidur cing tibra. Eta teh booster, Pak. Kalau kita tidur aja nyenyak, itu booster itu. Ya. Makanya orang yang tidurnya bagus, itu antibodinya kuat, begitu aja. Tinggal Ashabul Kahfi, Pak. Ashabul Kahfi tidur 309 tahun. Begitu dia bangun seger badannya. Betul kan? Jalmi anu bobona kaganggu mah seger ieu. Dan dia akan kelihatan tidak antibodinya lemah. Buat apa disuntik 3 kali masih kena dia virus? Karena apa? Tidurnya tidak bagus. Tidur yang bagus itu booster yang paling bagus. Mantap bangun ustad keur ngaji tuluh tong dipaksakeun melawan ustad. Ibu tinggal ngadoa we bismika Allahumma ahya wa amut. Daripada maksakeun melawan ustad tapi lieur kana otak. Tungtungna kumaha teu ngarareunah kana awak. Udah aja bismika Allahumma ahya wa amut. Beres ustad robana, ibu bapak tinggal berdoa. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Punten bapak, lamun bapak nuju jumahan rata-rata karulem eta teh booster, Pak. Matak ustad naik jolak bu bari bismi eta teh bapak-bapak teh. Barobo talibra, ta eta teh booster eta teh. Kenapa? Karena Rasul mengatakan rupi'a qalamu an salasatin wa anin naimi hatta yastayqidha. Tidur, Pak. So, mending bobo we. Mata di mana wae lamun tuluh sakitu we, bobokeun. Eta teh langkung ti booster eta. Jadi disuntik langkung ti 3 kali eta. Ya. Makanya ada pengumuman dari presiden kan. Mudik boleh dengan cara sudah di booster. Tah, sare we. Jadi dina busna bobo geus eta teh booster eta teh gitu. Dan itu bisa dilihat dalam Quran surat Al-Kahfi. Yang kedua, ibu bapak nanti mau saum jus ya. Jus naga, buah naga, apel sama pepaya. Itu kalau di jus itu booster itu. Ya. Karena 3 buah ini adalah booster. Menurut para ataupun dia mengatakan kalau 3 ini dikonsumsi ketika sahur itu bagus itu. Wow, itu peningkatan antibodi yang bagus. Anak-anak kayak dia ngangi madu, buah naga,
nya buah naga kanggo naon ningkatkeun darah. Bagi lamun jalmi saum kan darahna kahanap, londak. Makanya sama buah naga, karena buah naga itu kan unsur darahnya naik. Nah, yang kedua pepaya. Pepaya karena naon? Karena lambung pencernaan. Nu katilu naon? Apel. Apel karena kulit. Kan jalmi saum mah kulitna benten. Mata ngange apel. Itu di jus, itu booster itu. Kalau Anda tidak sempat divaksin booster, maka minumlah 3 itu. Minumlah 3 itu. Ah, itu bagus itu. Ini ilmu namanya. Nya keun we bu ilmu mah naon we? Nya ti mana we? Model romeheun, eta teh lain penyakit suku eta teh. Romeheun mah penyakit pikiran sakitu we. Jadi lamun ibu di dieu loba karahaan gitu nya teh lain ti dieu panyawatna ti dieu eta teh. Sabab lamun pikiranna tenang ieu teh engke lalemes gitu tah. Sakitu we. Jadi lamun ieu bu ngaragorok teh lain ti dieu lain tong diomean we sampean ieu nu diomeanana geus sok. Engke lamun ieu natos beres ina ge milu lemes sakitu we. Matak murang kali sampeanana lalemesnya. Naon sababna da teu loba pikiran budak. Ya, begitu ngagedean jo langsung we ka dieu teh tinggal teu lemes taun margina mulai seueur emutan. Matak sakitu we elmuna. Tah eta teh ilmu nu kieu teh walaupun sedikit tapi jadi ilmu. Paham ya? Jadi deui Pak, ngarahkeun geus nyambung bu. Ngaji mah naon nu penting ka harti. Cobi, lamun aya jami nyeri mastaka, tinggal ku ibu ku bapak nyepangna belah mana, eta teh beda panyakitna. Lamun bu nyeri mastaka di dia eta teh benten. Lamun nyapangna di dia benten, lamun nyepangna di dia benten, lamun di dia benten, lamun di dia benten, sok gara tinggal. Pak, mamah nyeri mastaka nyepangna ka dieu, lambung eta teh nu keuna. Lamun kieu berarti dia apa? Berarti dia limpah. Kalau di sini dia pegangnya ginjal, lamun di dia jantung, lamun di dia asam urat, kolesterol kieu teh Pak. Nyekelna ka dieu ieu teh. Aduh cenah nyeri mastaka, tah ka dieu nyepengna tah teh ka dinya. Tapi lamun pananganana disimpen duanana dina luhureun mastaka tah kieu tah. Pas abdi ni mama ni lieur cenah kabehanana, dicepeng kabehanana bu mastaka tah eta mah tara boga duit. Ya, jadi ternyata pusing juga itu beda-beda, pusing juga beda-beda. Bapak Ibu yang kedua ilmu sampaikan kalau ada yang baru. Kalau nanti ada share di WA sesuatu yang baru sampaikan aja kalau itu ilmu. Kenapa? Karena fungsi belajar buat apa? Naksul jahli an-nafsin, nyalur terbatu. Ada ilmu yang lain. Yang ketiga, apa fungsi belajar? Kata Imam Asy-Syafi'i. Yang ketiga adalah apa? Inkhifadul khaufi, untuk mengurangi ketegangan hidup. Manusia kalau semakin was-was hidup padahal dia sudah belajar, itu berarti ilmunya tidak berfungsi. Orang yang belajar bagus itu artinya apa? Dia semakin tenang hidupnya. Ieu mah beuki palalin teh beuki sararieun atuh tingali. Oh ibu tingali kamari jelema nu palinter anu loba kasarieun teh. Gelarna loba geura tapi tingali teu kalaluar nyarempot we. Tinggal nu baralet Pak kamari wah, da teh sarieun kopi da teh nu kamari nu baralet. Nu bararodo mah tingali taranang we nu gelo kamari sok di malasker teu teu nu gelo mah bodo di master bu teh di calana sari sararehat we nu gelo mah tingali nya gugah bobo dia bangun tidur senyum yang gila itu kan tingali ku simkuring mata gedingan Pak diajar mah keur ngurangan kategangan hirup lamun urang diajar tegang wae hirup berarti aya masalah sakitu sok punten Pak ieu mah urang dobrak we mindset kamari sok da kamari mah tu saharian atuh bu jalmi teh. Papanggih jeung ieu salam wae kieu tingali. Coba ya salam kieu. Cek Nabi ge salam teh kudu dikieukeun. Ngarah naon? Ngarah murudul dosana ieu mah der kitu. Ti kajauhan jeung salaki pamajikan geus lebaran salam ti kajauhan. Beres salat Id salamna kikieuan. Saur DKM teh. Ibu bapak ulang Id ya salat jangan bersentuhan katanya ya. Kemudian semuanya salamnya ti kajauhan. Pan peuting teh sare bareng atuh. Penting sare bareng gaetan pos salam di kajauhan Pak. Tinggal jami, kaparna kamari ku simkuring. Jami nu loba kasieun kamari katingali. Itu kata Imam Syafi'i orang belajar untuk menenangkan jiwanya. Makanya Rasulullah semakin dia belajar semakin tenang hidupnya. Enteng kamari lamun ditaruh sadayana. Nah habu loba kasieun kamari Pak. Hiji jawabanana sieun mau. Sakit. Kabehanana sieun mau. Matak jami nu diisolasi mandiri jauh nyalira lebetkeun ICU datang we di dieu wah moal teu maot matak teu lila mau nya tapi anu ieu mah geuningan jara raja we teh masalah naon tenang Pak di dieu paham semuanya sok ibu lamun ibu diajar pangaosan unggal minggu
namahan katenang hirup ta eta hasil diajar ayah. Tapi ibu bapak diajar unggal minggu, tapi ternyata hirup semakin tidak tenang jeung loba kasieun berarti can nepi eta ilmu sakitu. Dah hirup malah mun diajar leuwih hebat berarti akan lebih tenang. Sampai di Quran disebutkan oleh Allah, "Walladzi anjala sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim." Itu sudah kuncinya di sana. Apa? Liyajdadu, Bu. Namahan Pak, iman ataupun imanan ma'a imanihim. Kan namahan katenangan hirup urang. Ti loba kasieun. Kantai we. Kenapa? Karena kita sudah tahu aspek apa yang harus kita pahami dalam hidup ini. Sok ayeuna insyaallah Bu, tos diterangkeun kieu malah moal ganting lah ieu mah nya. Sok urang kalem we keuna naon. Ayeuna mah aya nu batuk doakeun ku urang nya cing sehat. Aya nu eungap doakeun ku urang cing panjang umur. Kamari mah aya nu eungap tuh asya eungap jeung milu ngaji di sini. Pada cicing nu eungap atau milu ngaji. Hari cek nu eungap teh tuh. Pepereuheun nu teu eungap teu ngaraji cenah tuh. Abdi nu eungap ngaji. Ya, dah gitu. Ya, makanya ibu bapak salurkan energi positif ini. Tong disingseunaan wae sor Nabi ge. Tos we ayeuna mah kieu. Insyaallah Indonesia normal sakitu. Jangan terus ditakut-takuti. Jadi jelema teh teu tenang. Maca Quran unggal poe anggar teu tenang. Salat tahajud unggal poe Bu, unggal wengi anggar teu tenang. Naon sababna? Karena terus narasi-narasi itu disampaikan, rasa takut itu muncul. Orang yang belajar itu akan semakin tenang hidupnya. Huwallazi anjala sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Sim kuring naros bapak-bapak ibu di dieu. Ibu tenang ayeuna mah? Mayunan boboran tenang? Tenang, sok sakitu we. Da gampil atuh, keun bae aya minyak hese gitu. Teu nanaon antep cenah mararaham. Jadi nog naik, keun bae cenah naik. Hayam naikkeun cenah naik bae Pak tuman. Ya. Muhun antep cenah naik. Nu penting mah ada mah ka Allahna. Cing aya rezeki keur meulina. Keur naon talurun ge eueuh duitna mah. Da sarua lieur keneh atuh nya. Enggak, saya mending naik aya duitna daripada tarurun eueuh duit keur meulina. Kenapa? Abdurrahman bin Auf ditanya oleh sahabat, "Ya Abdurrahman bin Auf, kenapa di Madinah kurma langka dan mahal?" katanya. Abdurrahman bin Auf pintar dia menjawab karena beliau ahli ekonomi. Beliau menyatakan, "Lihat di kebun, apabila petani masih menanam dan panen, berarti kurma itu ada, tapi dia disimpan oleh orang yang ingin mengkayakan dirinya dengan cara memiskinkan manusia." Tah ahli ekonomi ngaranna. Matak saur Abdurrahman bin Auf tingali we di kebon, marala keneh korma teu, paranen teu, lamun panen jeung di pelakene berarti korma aya. Ngan nahabat leungit di Madinah berarti ada orang yang menimbun dan dia itu sedang dibikin kaya dengan cara memiskinkan manusia. Makanya ayeuna gampil Bu, ayeuna kamari minyak hese tinggal we pabrikna atuh. Muter teh hirup keneh di darama teh pabrikna. Lamun aya berarti aya minyak teh, cuman ditimbun oleh orang yang dia ingin kaya dengan cara memiskinkan manusia. Tinggal. Nah, berintah ngantri dimiskinkeun jelema. Nya, keretuk aya nu maot jebret we saur Rasulullah. Kambing yang mati di satu daerah, maka semua pemimpinnya akan ditanya, "Kenapa kambing itu mati?" Wah, berat ieu ti dieu. Kamari aya nu ngantunkeun ngantri minyak. Ti mimiti RT, RW, Kades, camat, bupati, wali kota, gubernur, dugi ka presiden bakal ditanya ku Allah. Nah, ieu jalma nepikeun ka maut. Engke lamun teu bisa dipertanggungjawabkan, maka dosa dia sama dengan membunuh orang itu. Berat eta teh. Mentak ayeuna alhamdulillah nya tos aya dinya di Bogor. Tos sakitu. Pokona mah asal herang we. Naon we nya, nu penting mah leucir sakitu nya. Nah ibu yang kedua yang itu Pak, yang ketiga. Jadi awas Bu, hirup kudu tenang. Manya ti ayeuna geus ngumpul-ngumpul mantega keur nyieun kue. Puasana ge encan. Ari ngodoan can dibayar geura anu tahun kamari ge can kabayar dia. Geus ngumpul-ngumpul mantega jeung nog berapa keur nyieun kue. Kalem we urang mah insyaallah. Bu, Bapak semakin tenang. Kesimpulan terakhir dari saya ya. Awas Bu. 80% penyakit moal ditebongkeun ku Allah ubarna lamun jelema teu aya harapan pikeun sembuh, itu aja. Kalau orang ditanya, "Bapak, Ibu, ada harapan sehat enggak?" "Ada Ustaz, 80% aya ubarna." Tapi lamun kieu, "Ibu, Bapak, aya harapan sehat teu?" "Ah, Ustaz, sigana mah moal tos we. Tong diikhtiaran." Ieu mah geus moal aya ubarna nu kieu. Ieu jalmi geus teu tenang.
tos we kurang, antepkeun we, doakeun we kurang. Kenapa? Karena sudah tidak ada harapan. 80%. Kalau orang ada harapan, maka itu akan ada solusi dari Allah. Begitupun kita, ibu, bapak, kita harus ada harapan. Indonesia normal, Indonesia sehat kembali, insya Allah. 80% ada solusi dari Allah. Terakhir ya. Tong lami-lami ting, panas kieu ngahayap. Ya, kalau orang ieu pengajian, wah ya mal aya kaos futsal ieu pengajian. Yang terakhir, orang belajar buat apa? In kuntum shodiqin. Membuat dirinya dipercaya, membuat dirinya jujur. Semakin dia belajar, semakin hidupnya jujur, Pak. Jadi lamun aya jelema diajar nepikeun ka S3, nepikeun ka profesor, tapi dia semakin tidak jujur, berarti hasil belajarnya tidak ada. Makanya Umar bin Khattab, lihat apabila ada seorang anak yang dia itu mengimami di suatu masjid, walaupun dia tidak kelihatan secara akademisi, dan dia kemudian dipercaya, berarti budak katingali ilmuna. Pak, mungkin pilih aya barangkali kelas 2 sanawiyah ngimaman urang. Da bahasana ada Qur'ana sae, mahrojnya sae, maka di belakang anak itu ada doktor, ada profesor, ada doktorans, ada insinyur, S1, S2, S3. Begitu si anak itu ruku, maka semuanya ruku. Begitu si anak itu sujud, maka dia sujud. Berarti in kuntum shodiqin, anak ini dipercaya oleh orang. Paham ya? Bu, teu kudu luhur teuing, nu penting dipercaya we hirup. Keur naon luhur ge itu dipercaya. Orang yang pendidikannya tinggi, kalau sudah hilang kepercayaan dari manusia, maka dia tidak akan didengar ucapannya. Maka langkahnya tidak akan dinanti, kehadirannya tidak akan dibuka pintunya. Tapi jelema nya kitu boga sakola, Pak. Tapi kalau dia jujur, dibukakan pintu baginya, kehadirannya dinanti dan dia selalu didengar ucapannya. Mata Rasulullah mah cariosanana dikupingkeun ku sadayana. Naon margina? Karena Rasul as-Siddiq. Beliau orang yang jujur. Belajar untuk membuat kita dipercaya. Sakitu bunya. Jadi urang kudu semangat diajarnya. Alhamdulillah. Terakhir di Ustaz. Jalmi sukses mah jalmi anu dibutuhkeun ku jalmi sakitu. Eta teh jalmi teh sukses. Lamun aya jalmi Bu teu diperyogikeun eta teh sukses. Nya. Mata lamun aya nu ngomongkeun urang ti tukang, tong capek sawioskeun we. Berarti urang teh keur dihareup. Lamun aya nu ngomongkeun urang ti tukang, berarti urang keur dihareup. Sakitu we. Sabab lamun ngomongkeun ti tukang berarti urang keur dihareup. Nya. Lamun urang sarua di tukang ngomongkeun urang, daduana dari tukang. Tah ngomongkeun urang ti tukang teh sabab urang keur dihareup. Kalau ada orang yang merendahkan kita berarti kita sedang ditinggikan oleh Allah. Lamun aya nu ngomongkeun goreng ka urang, keun we wios dosa urang pindah ka eta jalmi. Enteng hirup masa kitu we. Matak cek Nabi, yassiru wala tu'assiru. Permudah jangan dipersulit. Bapak-bapak, ibu-ibu, terakhir dari saya ada sebuah doa. Mangga doana. Sanes doa bade saum ieu mah sanes. Nya. Ieu mah doana sanes bageun doa bage saum. Doa anu didugikeun ku Anas bin Malik supados hirupna ringan. Allahumma aksir mali. Ya Allah, perbanyak harta bagiku agar aku dapat bersedekah, agar aku dapat membantu orang lain, agar aku dapat fisabilillah. Matak sok bunga doa ka Allah. Teu naon pacing loba ngarah naon? Ngarah urang bisa mereka batur. Ya, nu kadua, wa aksir waladi. Ya Allah, perbanyak turunanku yang akan melanjutkan kebaikanku. Kan bae Bu 2 hiji ge nu penting ieu budak teh bahkan teruskeun amal soleh urang. Saur Anas, hampir semua anak-anakku melanjutkan kebaikanku. Sabab Anas bin Malik mah hartana loba, budakna 88. Sadayana hampir saroleh sadayana. Hartosnya 3. Wa barik fi ma atoitani. Ya Allah, jadikan apa yang kau sudah berikan kepadaku menjadi berkah bagiku. Kudu jadi barokah. Namun Allah masih hadiah teh kudu jadi barokah. Naon sababna? Kalau tidak berkah, maka kata Anas dalam hadis beliau mengatakan, kurma busuk pun ditawar oleh orang karena bagiku semua jadi berkah. Urang sakapeung dagang naon wae baru umma ata Anas mah icalan korma buruk wae payu sakitu we. Eta barokah ngaran. Nya. Barokah teh jadi naon nya? Nah naon jadi kahatean we gitu. Matak ulah kabita ku jelema
anu loba bilik buat ting berteberkah gitu ya. Ini kan aya jalmi naik angkot bunga hirupna teh daripada naik Alphard buat ting ngagerung tah ya. Ibu cing bunga ieu cing kalem hirup. Yang ketiga wa'atil hayati fi taatika. Ya Allah, panjangkan kehidupanku usiaku tapi dalam taat kepadamu. Sok Bapak Ibu nyuhunkeun panjang ka Allah. Teu naon nan sakitu we fi taatika dalam taat kepadamu. Sok mangga Bu. Udah 80, udah 80, mangga teu naon minta panjang. Sabab naon? Sabab ayeuna tos teu aya jalma nu bongkok di hiji daerah. Lamun jelema di daerah geus teu aya nu bongkok berarti umurna paronok sakitu. Tapi lamun aya nu kieu teh panjang umurna. Sakitu jelema mah. Keur ngukur umur jelema tingali we. Lamun beuki bongkok beuki panjang umurna. Nya. Tah ini tos teu aya di Bandung mah angot geus teu araya Pak. Pada rumah sakit bararadag dokter ge berebet gelarna tapi angger umur jelema paronoknya. Mata ngadoa ka Allah. Wa'atil hayati fi taatika. Anas bin Malik umurnya 126 tahun. 126 tahun. Ya. Wahsin amali. Ya Allah, jadikan ending hidup saya baik. Akhir hidup kami husnul khotimah. Pagpirli, ampunilah dosa-dosa kami. Tah eta we bekal ti simkurignya. Doana apalkeun punya? Sakali apa? Ida ima gampil doana ge. Al-Fatihah mah 7 ayat ieu mah ngan sakedik geus sobat. Allahumma aksir mali wa waladi wa barik fima atoitani wa atil hayati fi taatika wa ahsin amali pagfirli. Mung sakitu doana ge. Saur Anas, lamun doa ieu dirutinkeun, maka hirup jalma bakal enteng. Sampaikan doa ini dalam sujud kita. Nuju sujud ibu bapak sok dugikeun. Budak saroleh geranya usaha lancar ibunya naon wae jadi barokah umur ku Allah dipasihan usaha dugikeun ka engke di mana urang mayun ka Allah teu loba beban sabab urang tos husnul khotimah. Sok sakali deui nya lamun sakali deui teu apal wae berarti lain berat simkuring. Allahumma aksir mali wa aksir waladi wa barik bima atoitani wa atil hayati fi taatika wa ahsin amali pagfirli. Tos sakit. Catat ku sadayana hatur nuhun Bapak Ibu PC Persistri Ciparung. Parung ya. Parung Bogor. Kusim kuring didoakeun sadayana jamaah sehat walafiat. Engke urang tepang deui sanes waktos dina kayaan panjang iswa husnul khotimah. Ibu terakhir kusim kuring mudah-mudahan mayunan Ramadan ayeuna ku Allah dinormalkeun karaos ku simkuring lumayan capek. Lamun kamari urang sapertos kamari dicapek ieu teh Pak. Mudah-mudahan lah. Margi ninggal simkuring di dieu tos bebas. Insyaallah. Sakali deui nyuhunkeun ka Allah, mudah-mudahan Allah mengembalikan keadaan ini kepada semula. Saya kira itu aja dulu. 1 jam cukup dari saya. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.